titah sedekah cenah. Duh mek naon maneh salat wae cenah, belum tentu asup ka surga Komosian Utara. Betul. Jadi Habib nitip aya kiai ulama ieu sing nyaah amin. Harus mencin ulah pakai tai. Jadi kita semua teh kepada alim ulama teh harus cin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu amat. Udah pada makan belum? Amplop juga belum sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kajeun. Gaduh kolam bentukna kotak cakep gitu. Gaduh kolam bentukna kotak ngajawab salam kedah kom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gaduh kolam deui bentukna kotak anu teu ngajawab wae, anu cicing wae didoakeun ku Habib sing bararot. Sok foto heula atuh sok. Faqad qalallahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin tabarukan bi dzikrihi bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahum min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala bainama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hijri ingdal baiti mutaji'am baina rajulaini id atahu Jibril wa Mikail alaihi wassalam. Wa qala al ulama salihin man arada dunya fa alaihi bi ilmih man arada al akhirah fa alaihi bi ilmih man arada huma fa alaihi bi ilmih al ayah wal hadis maknane wallahu a'lam bi haqiqatil murad. Habib ngajina bahasa Indonesia, bahasa Inggris apa bahasa Sunda? Emang bisa orang dia bahasa Inggris? Bahasa Inggrisna penting naon bu? Naon? Ini pala lintar orang dia. Hari bahasa Inggrisna isuk naon bu? Good pagi. Good morning. Lamun berang. Good bray. Pancaang. Kumaha aing we. Kenalkeun Habib nami Habib Abdurrahman bin Ahmad bin Soleh Alkab. Jangkung apa pendek? Sia. Ka aing teh jangkung. Sedeng gitu. Alhamdulillah. Bahasa Perancis ibunya. Nyapanya? Ieu bapak-bapana kamarana. Gararawe. Wayah kieu gawe teke si botak teh. Sumangga langkung ti payun urang sami-sami syukur kanu Maha Agung Allah Subhanahu. Negara kerasa kanikmatan tinu Maha Kawasa anu karaos ku urang sadaya. Alhamdulillah. Salawat miwah salam mugia lungsur sapapaosna ka junjunan urang Rasulullah ti para sahabatna amin amin ti para tabi'in tabi'ina amin umum kanggo urang sadaya amin ya Allah ya Rabbal
ibu-ibuna, bapak-bapakna, remaja, remaki, remako jeung rematik. Mudah-mudahan sing dipanjangkeun yuswana amin. Disehatkeun badana amin. Hutangna sing dibayar amin. Nu boga masalah sing diangkat amin. Bapana sing nyandung deui. Nini calangap teu jadi. Amin kentong. Kumaha aing we. Hadratil mukarram wal muhtaram nyaeta kersana engke heula dibaca heula. Ieu tulisan saha ieu kos doktor. Nyaeta hormatan pribados guru urang sadaya kersana Ustad Ence. Aya Ustad Ence. Mudah-mudahan mantenna sing dipanjangkeun yuswana amin. Disehatkeun badana amin. Ya Allah ya Rabbal. Teu kakantun hormatan pribados nyaeta Ustad Abi Jahwa. Mudah-mudahan mantenna oge sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal. Teu kakantun nyaeta Ustad saha ieu teh tulisan TL apa T? Ustad Pandi lain. Oh Endi. Pak Ustad Endi. Kajian. Mudah-mudahan mantenna sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal. Teu kakantun deui nyaeta guru urang apa Apep, Pak Aep. Mudah-mudahan mantenna sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal. Khusus guru Habib pun lanceuk nyaeta Al Habib Alwi Al Atos anu nembe marhabanya. Mudah-mudahan mantenna sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal. Sareng raina nyaeta Al Habib Husain Al Atos. Mudah-mudahan mantenna ge sehat panjang yuswana amin. Ya Allah ya Rabbal. Jeung hiji deui nyaeta anu masyaallah guru Habib abahna anu ngabimbing Habib nyaeta kersana Al Mukarram Ad-Da'i ilallah Al Mujahid fisabilillah kersana Al Habib Husain Al Habsyi. Mudah-mudahan anjeunna dipanjangkeun yuswana ku Allah amin. Disehatkeun badana ku Allah amin. Digampangkeun perjuangan dakwahna amin. Ya Allah ya Rabbal. Teu kakantun kasepuhan sepuh Habib, orang tua Habib, guru Habib nyaeta kersana Uwa Agus Salim. Mudah-mudahan mantenna oge sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal. Para ketua forum naon ieu teh BSP. Mudah-mudahan aranjeuna sehat afiat barokah amin. Ya Allah ya Rabbal. Ieu ehona alus ieu. Jadi pas mun ehona leuwih teuing bahaya. Lamun nyebut bemo aya tungtungna bemo mo. Bener teu? Lamun nyebut kulkas kas. Lamun nyebut botol jar orang sieun. Betul. Masih semangat? Benar. Betul. Man arada dunya fa'alihi bi ilmi. Mana man ismun mausul sing sahabae jalma hayang salamet di alam dunia kudu boga Cek Jawa wong urip ing dunia iki karo ilmu dia. Cek Inggris sit the people in the world in the knowledge. Gaya tuh. Di Inggris 2 tahun, di Mekah 3 tahun, 1 tahun di Hadramut. Alhamdulillah. Kabeh ge ngimpi. Hayang kaditungan duitna eueuh. Habib. Ari ilmu ayana di mana? Bejakeun. Yaktos di para alim. Nu mata kurang kudu cinta hormat ka para alim ulama. Betul. Aya kiai di dieu ngajar ka muridna, cing atuh anterkeun anakna. Betul.
Zaman kiwari mah guru nage teu wauheun ka muridna betul. Aya teu nu kitu? Beda jeung sakola mah tika nyebrang jalan ijazah dipangmayarkeun bener. Tapi nah guru ngaji mah ya Allah guru nage teu nyahoun. Bagian da kapangpaitan karak bebeja tah ka kiai tah si kebo teh. Betul? Menta cai ka kiai 50.000 jadi omong cenah kiai mah eleh ku galon isi ulang. Ari gasuk galon isi ulang mah 5.000 teh sagalon. Ari kiai mah 5.000 teh ngan sagelas. Goblok. Anu mahal teh doana belegu gitu. Betul? Betul? Bagian udah jebleh setruk bebeja ka kiai. Bener teu? Mawa kopi kuat barahean disebutkan kiamat pajarkeun dongeng tolol titah sedekah cenah doh mek naon maneh salat wae cenah belum tentu asup ka surga komosian utara. Betul. Jadi Habib nitip aya kiai ulama ieu sing nyaah amin. Harus mencin ulah pakai tai. Jadi kita semua teh kepada alim ulama teh harus cin. Syekh Ali Jaber arek ditusuk na panggung betul. Ningali henteu? Ibu-ibu cicing we teu boga TV sugan. Ningali. Eta arek dibacok ya Habib Abdurrahman bin Ahmad bin Soleh Al-Kab. Incuna Habib Soleh Dalang Cibogo bisi aya nu kitu orang dia. Ieu naon dipabeulit. Aing sok ambek dibere kursi kieu teh mah keur mabeke aing kos penyu. Panitia teh meni nu hideng ka aing teh. Aing kudu lompatan ka dieu ngaji teh. Ieu babaseuh deui. Unggal ngaji teh cai we, cai. Emang Habib teh mujair sebenarnya. Heeh. Aya teh cara keur ngadalang aki Habib Soleh apa wayang golek ya Bu. Pak keur ngadalang mah nu hajate bolu wajib sagala endah kue ali ieu mah cai we jeung cai eta teh keur ngadalang lamun nu hajatna hideng mun teu hideng eueuh kue rametuk we di hakanan. Tapi biasa nama ya Pak Bu Pak biasa nama lamun Habib ngaji teh di daerah Cianjur datang teh dahar heula biasana ieu mah biasana mah datang teh dibere dahar heula Habib hayang naon seprit diinum heula biasana amplop ditiheulakeun biasana kadang mah ditambahan ku ibu lurahna palurahna biasan encan balikna berkate diasup-asupkeun kana mobil biasana boga manuk kenari boga manuk kacer diasup-asupkeun komo anu boga pep mah teu kudu dipenta teh dibikeun biasana mah Ustaz Dimas. Mudah-mudahan mantena sehat afiat barokah amin. Ieu mah biasan mun di dia Habib teu biasa biasakeun. Beas asupkeun atuh bagi dua aja Habib Husein. Ajang bulanan di imah Habibnya. Aduh Gusti nu agung penting teuing ngaji teh aing mah lila teuing. Jadi tarunduheun ini karunya betul Habib cinta ka ulama teh ulamana nu model kumaha bejakeun moal kasinggung moal bener ulama teh aya dua ulama su jeung ulama solihin solih itu bapak Sia. Ulama su jeung ulama solih Habib ulama su nu kumaha bejakeun moal kasinggung moal ulama anu goreng akhlakna contohna
Habib lamun diondang ku jelema beunghar datang pangheulana. Diteang ku jelema teu boga, diteang ge pura-pura nyeri beut. Aya nu kitu? Cek aing ge ulah gandeng. Sia mah. Lobanya bedil gitu mah. Ahlakna bedil. Lamun cek dina golek mah dorna. Ieu kajen ngabahas golek kajen. Mulai anu nyarekan. Zaman kiwari mah Pak geus diharam-haramkeun speaker teh goblok teh siakul. Benar? TV har, speaker har, meni wahakaneun. Ieu haram itu har. TV teh haram bener. Lamun keur hurung cabak jerona paeh haram. Speaker teh haram ye. Lamun keur hirup kabelna naon teteh? Nih halo. Speaker teh haram ye kabelna lamun dibeulitkeun kana beheung lempang saeutik modar haram. Benar? Golek Habib Soleh tanum ke golek di Cibogo haram. Benar? Sebab dijieuna dina kayu. Lamun dina tarigu sok hakan. Jieun seblak ceker kabeuki ibu-ibu teh. Betul? Ieu haram itu har. Pan Habib ari speaker teh buatan kafir. Ari HP gablek. Benar? Leutik haram gede har. Ngaranna tai kotok nu gede jeung nu leutik coyakeun kana irung bau mah bau we nya. Betul? Ieu mah sagala ajan dileutikkan astagfirullahal. Mudah-mudahan doakeun kurang sadaya sing nyeri beuteung sabulan amin. Ya Allah ya Rabbal. Ulah ngaharamkeun hiji perkara lamun can nyaho asal usul. Habib ari dalang naon bejakeun? Ari golek tepan simbol. Sunan Kalijaga nyebarkeun agama melalui naon? Asupna oge baca sahad asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna alhamdulillah jadi ku berkahna siasat strategi melalui wayang kulit wayang golek. Betul? Golek teh simbol sangkan hirup ulah kos golek. Batur Jumatan mehna ngajentul na TV. Batur mah salat salakina mehna ngajentul nonton bola Persib jeung Arema eleh goblok. Aing ambek teh. Meunang nya kamari mah nya. Oh, alus tadi doakeun ku Habib. Alus tasa si Martino sa nyundulna. Oh, saya Buno nya. Alus nyundulna teu kahaja. Aing mun digarandeng nonton bola mah nya. Masyaallah. Naon Ibu? Betul? Ulah ngaharamkeun hiji perkara lamun can nyaho asal usul. Dalang, Habib ari dalang naon? Bejakeun. Da sareng elam. Cek Jawa deleng. Cek ilmu parabot bejakeun. Ngaji teh kudu nyaho parabot atuh. Darla ya durlan dilalan pahwa wudalilun. Mere dalil ku jalan kayu golek ngaranna. Golek sok kidalang osok nita ibadah osok. Ngan urang teu ngarti bahasana bejakeun. Ari memeh dalang teh naon heula sinden heul. Ari sinden nangtung apa diuk? Ngalibu tingali. Tah ari sinden mah kieu sopan. Beda jeung penyanyi dangdut. Bi aing ngaliwat dipegat penyanyi dangdut ning aya. Ting Roma Irama saha?
Ngan ai awewe diuk-iuk geunaheun nya. Ai lalaki asa anu ngaganjel. Naon nya? Kabagi ibu-ibu. Mapai jalan setapak. Ya. Ibu-ibu qasidah ge eleh ku aing mah. Mapai jalan setapak. Dia. Ngajuk juga hiji lembur teu karasa capena. Da puguh dina ojek. Salah teh Habib. Tuh, tong protes. Betul. Ibu cinta teu ka ulama. Benar. Anu kompak panjang umur. Sadayana cinta teu ka ulama. Ka ustad cinta panteu. Ka kiai. Ka Habib. Gitu. Loba nu carinta ka aing euy. Milihan heula aing. Jatah Habib 30 kahandap dengekeun. Nini haram. 30 kahandap aing ngembung. Sebabna sieun karigata. Ngaku cinta ka para alim ulama. Di dieu aya Isra Mi'raj, di ditu aya muludan, rame di mana? Dua anak ge rame. Nah caricing. Di dieu aya Isra Mi'raj, di ditu aya dangdut, rame di mana jawab? Tuh sebel aing. Ari kana dangdut rame naonana? Joget sawer cenah. Betul. Emang heueuh sih. Habib ning nyaho teu kahaja. Lain kamari macet. Ditol. Tadi tol teh dangdut. Mah teu kahaja, ai teu kahaja mah teu kuna naon nya. Eta rete kana luhur pan macet. Calanana sakieu tah. Meni heran. Isusuna sagede kalapa. Ingat kanu di imah jaba buduk. Jaba hideung. Keluar di kamar teh ciloh sagede bolham. Dicium pait geus make autan. Ripu. Eta suarana Bu, Masya Allah. Tempok ku Habib teret. Dosa perem. Ari perem wae pan poek. Beuntak deui. Perem deui. Aing tungtungna jadi perem beuntak. Eta suarana Bu, bejakeun. Pak, bejakeun. Percuma saja kau datang lagi. Aku sudah tak sudi lagi. Katakan saja. Datang saurang deui susuna sagede kalapa beke. Kalau ada makanan di meja mangga lebok. Sia-sia culangung ka aing teh. Boga suara alus teh manfaat. Mun Habib ngaji pakai pempes Ibu. Tibeh teh bolak-balik ka cai. Boga suara alus teh manfaat. Habib abdi mah hayang sholawatan dilagamkeun dangdut mangga walau kana riaan sholawat mah ditarima kajen teuing bedegong. Betul? Ngan ulah diganti kalimah bejakeun sholawat lagam oma. Maulaya sholli wa sallim. Tak kitu halus. Pencet ayo. Ayo bro. Gendangna eueuh nya. Kajen. Maulaya sholli wa teu asup atuh.
Takol atuh hayo. Lain gitu lain. Yang anu hiji deui mah eta kengkeongan sugan. Morek wae kuku tadi di ambuan we. Maulaya sholli lain kitu. Geus teu kudu dah. Maulaya sholli wa sallim daiman abadan alal habibikal khairil halqi kullihim. Lagam saha eta Roma Irama tukang kayu. Sadayana anu maca anu kompak panjang umur amin. Sehat afiat amin. Maulaya shol. Hayo atuh Bu, hayo atuh. Anu kompak panjang umur. Hutangna kabayar. Siap kompak. Betul. Maulaya sholli wa sallim cokot budak beh budakna soleh Maulaya sol iman abad halal habib alhamdulillah. Ieu mah nini salah wae ka incuna zaman ayeuna. Ari ayun ayun ambing. Incu mah anu geulis da geura modar. Salah. Baboko di paukenan meli es di Sorabian ari bogoh kanu menyon ari es ngajebean. Pedah monyong mamajikana meureun. Buah kelapa pohonnya tinggi jangan dipetik di malam hari. Entah siapa jodohku nanti masih sendi apa jadi pohon. Buah kelapa. Gara-gara si eta tuh. Buah kelapa pohonnya tinggi jangan dipetik di malam hari. Entah siapa jodohku nanti sampailah kini masih sendiri. Di follow IG-na di follow. IG-na YIK underscore alkap anu fotona keur main band. Betul. Bari sasapu maca sholawat. Benar. Bari sasapu maca sol. Bari kukumbah maca sol. Keur di WC oge maca sol. Ceuk saha. Ima kebiasaan ibu-ibu asup ka kamar mandi nagog. Aya lini la ilaha illallah la ilaha illallah. Betul. Tapi alhamdulillah saudara Habib resep aya ibu-ibu teh alhamdulillah. Dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al jannatu tahta aqdamihil ummahat. Surga anu agung, surga anu mulia aya dina cokor dampal ibu-ibu. Betul. Nu mata kurang kudu ngamuliakeun ibu,
ulah nyengcerikan ibu, betul. Betul. Hidup ibu-ibu, hidup. Hidup, hidup, hidup. Hidup. Atoh ibu. Kenapa Habib wanita tidak diciptakan dari tulang kepala? Bejakan. Bejakan. Setinggi apapun jabatan dan pangkat kalian sebagai perempuan, wanita diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala lain yang dijadikan sebagai pemimpin. Betul. Yang dijadikan pemimpin adalah laki-laki. Arijalu qawwamuna 'alan nisa. Betul. Hidup laki-laki, hidup. Hidup, hidup. Takbir. Atau si botak. Ibu-ibu lah eleh, betul. Siap ibu, siap. Cicing botak. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang tak-tak? Ya kumaha aing atuh. Pundaknya. Kenapa Habib wanita tidak diciptakan dari tulang pundak? Setinggi apapun jabatan dan pangkat kalian sebagai tulang apa jadi poho kieu. Nah aja beh lucu. Kenapa Habib wanita tidak diciptakan dari tulang pundak? Setinggi apapun jabatan dan pangkat kalian sebagai perempuan, wanita lain yang dijadikan tulang punggung keluarga. Aduh. Atau si gembil. Lalu kenapa Habib wanita tidak diciptakan dari tulang tangan? Bejakan. Setinggi apapun jabatan dan pangkat kalian sebagai perempuan, wanita bukan dijadikan boneka, bukan untuk dipermainkan, bukan untuk disakiti, tapi wanita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri dekat dengan hati. Yang namanya dekat dengan hati, wanita harus dicintai, dipeluk, dipikanyaah, dielus, kupinang kau dengan bismillah. Keprok ibu, keprok ibu, hayo. Hidup. Ibu-ibu we nu ngobrol we sing bau kelek. Amin. Nu matak tukang qasidah sok bebeja, betul. Sok nu hajat sok bebeja. Oh ibu, derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi, mengandung deui. Judulna ibu-ibu atel siapa ngan reuneuh. Tapi reuneuh nah hungkul dihampura dosa na ku Allah. Alhamdulillah. Lagi nginum heula. Itu cai hungkul. Aya kue. Aderkeun ngomong hungkul. Betul. Kembali ke lab. Terus naon sih? Cek dalang naon Habib Hartina bejakeun. Cek dalang kieu sok nitah ibadah. Gedong duhur. Ya kalisa monapa gulingan. Ya sepi ngetrim pepetetan samiang mau balimbing lanjut manis toneng nang gong na eueuhan moal diteruskan eueuh nu mayat. Bohong Pak, ngaji hayang dibayar dorak, ceramah hayang dibayar teh dorak, sabalikna nu manggil ceramah teu mayar. Tah kitu.
Betul? Ngaji nu kudu dibayar mah ngaji di kubur. Naon sababna? Keung. Mentakna kudu dibayar. Betul? Gedang luhur kali samor hartosna masjid. Pepetetan samiang morag maruragan ganjaranana ti lahirabi Allah Subhanahu wa taala. Jang saha Habib bejakeun. Jang para alim ulam, para kia, para us anu sok rajin ibadah di jero mas. Lan jeruk manis sengit eta ngaranna seperti jeruk man nu tepi ka kiwari encan aya jelema anu ijid ka kiai kecuali anu gel. Jauh jeung ulama hirup urang bakaru ruksak. Jauh jeung kiai hirup urang bakaru rugi. Jauh jeung ulama jeung kiai hirup urang bakal cila. Nu matak sing nyaah sing deudeuh ka para alim ulama kamari geus dibacokan betul kiai teh bener. Ya Habib mantong peso tong bedog tah dodet kana ieu tah. Demi Allah moal neurak asal ulah dikeunakeun. Atuh heuh dikeunakeun mah aing pae. Betul? Betul? Sallu ala Nabi Muhammad. Kudu salawatan heula ibu-ibu na leuseuh ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qulubi wa dawa suarana diangkat. Yang diangkat hutangna kabayar. Anu boga hutang isukan sing dibayar ku Allah, boga penyakit sing diangkat. Wala washabihi. Sekali lagi Allahu ala sayyidina siap ngaji, siap ngaji, siap semangat, insya perjalanan Isra wal Mi'raj Sayyidina wa Maulana Muhammad. Habib, di mana angkatna Kangjeng Nabi? Di Masjidil Harami ilal Masjidir. Dicandak ka mana? Ka sumur Jam-Jam. Di backing kedua malaikat Jibril jeung Mikail. Cek sakaul ulama Kangjeng Nabi dibuka dada, dibelek, dibersihan cek sakaul. Aya nu nanya Habib, lamun Kangjeng Nabi dibersihan berarti kotor. Sanes kitu. Sallallahu rabbuna ala nur Ahmadal Mustafa. Nur iku cahaya al-mubinu Allah. Kangjeng Nabi tina cahaya Allah, teu aya cahaya kotor. Betul? Anu kudu dibersihan eta urang. Eta teh ngarupakeun tamsil atanapi contoh urang umat Islam nu kudu dibersihan bener. Tina naon Habib? 7 penyakit jelema anu diciptakeun. Hiji syirik, pidik, jahil, kaniaya, ujub, ria, takabur. Pican eta kabeh. Sok loba ayeuna jelema anu syirikan betul.
Ibu-ibu datang ke pengajian bari gagaro padahal mah pamer cincin. Betul? Pura-pura mah hareudang padahal mah pamer kongkorong anu digantelan ku ucing hirup. Betul? Batur warungna maju harewos kana ceuli ka mana mujana si eta. Betul? Batur kabeli motor TBC, batur kabeli mobil maut, batur kabeli parabola pamajikana bebeja kasalakina ayah, batur kabeli parabola ayah yang parabola, ayah yang parabola. Salakina kesel karak balik gawe cek salakina boro-boro parabola para sia ge hese. Betul. Sirik pidik jaya kaniaya ujug ria jeung takab ganti ku ilmu 7. Bejakeun. Cager, bager, bener, pinter, jujur, akur, hideng. Lesot hiji ripuh. Cager, bager, bener, pinter, bodoh. Ripuh teu jelema bodoh. Ripuh teu jelema bodoh. Aya dongeng orang Ciamis nyupiran ke orang Arab Puncak. Teu bisaeun bahasa Arab tapi ngalalagaan hayang nyupiran orang Arab. Cek orang Arab, gum saya roh, ayo naik mobil. Liwat ka daerah Puncak loba batu. Ari batu teh pan bahasa Arabna hajar. Ieu cek orang Arabna hajar, dihajar. Akhirna paeh hiruanana. Nu matak sing daek deket jeung para alim, ngarasa bodoh sing daek tatanya ka para alim, sing daek sing daek pasan insya jelema bodoh aya hiji deui dongeng. Bejakeun aya hiji jelema bodoh teu bisa ngaji mantan preman ngan sieun ku pamajikanna. Hiji mangsa cek pamajikanna, "Aya salat Jumat tuh sia." Heupan aing teu bisa. Siapa goblok? Siapa boga mitoha kiai teh atuh mun atuh salat Jumat sakali mah. Heupan teu bisa turutan we. Akhirna jam 11 arek salat Jumat ningali mitohana kiai pake udang miluan pake udang. Sagede ban Vespa dipake. Mitohana pake sorban. Manehna make 2 siki. Mitohana pake tasbih hiji, manehna make 3. Jam 11 mangkat kusieun ku pamajikan teu bisa ngaji. Dasar orang lemburnya Bu, Pak. Julid orang lembur mah. Batur karak-karak ibadah kaula geus dipoyokan. Manehna ngaliwat teh. Karak disunatan euy. Aya pemburu hantu. Paingan guludug atuh. Si anyi salat. Tapi niat tina hate sieun ku pamajikan dayus. Nu sieun ku pamajikan moal nyium bau surga sia. Unggal disentak cicing. Aya nu sieun ku pamajikan tuh supir angkot. Unggal balik ngaji. Ya tah duit angkot. Nah, siapa sakitu wae tapi dicokot. Cek pamajikanna pokona aing milu ngenek. Ulah atuh mama cicing. Hayang milu wae. Ulah. Milu. Heuh atuh. Milu pamajikanna ngenekan. Keluar tina angkot.
Mama atulah di luar era cicing. Atuh. Pinter pamajikan pakai baju ngetat. Susu ka mana-mana. Bujur badag. Ieu lembur naon ngaranna? Cek pamajikana, palai. Dasar laki-laki buaya. Aya awe geulis seksi teh langsung naik kana angkot. Bapak bade ka mana? Ka palai, naik, nyekel kana birit, krewek, naik. Datang aki-aki. Aki bade ka mana? Palai, naik, nyekel kana birit, krewek, naik. Anu bingung kiai datang. Eta kiai datang. Pak Kiai bade ka mana? Ka palai, muhun, naik nyekel kana birit. Astagfirullah. Ari teh dicekel mubajir. Ari cekel doraka. Mikir mah. Cokot sorban. Disumpel biritna. Naik. Kiai edan. Pinuh angkot. Sumana udzubillahi min. Dayus sieun tunggu disentak ku majikan. Cicing. Atuh. Salaki maneh teh. Sorry. Balik ke lab. Akhirna ieu jelema bodoh tara daek ngaji teh Jumatan ceuk pamajikana oge turut sanajan teu bisa asa turut mangkat asup ka masjid. Pitohana nu kiai dihareup manehna di tengah. Dihareup bapak-bapak manehna di tukang budak leutik. Allahu Akbar. Nempokan hareup sujud. Oh kieu salat teh. Allah. Teu babacaan. Begitu atahayatul terakhir pas sujud budak leutik heureuy. Naon kana bobogana. Oh. Kana batu batre. Ieu cek jelema bodoh. Oh kieu salat teh. Naon deui ka bapak-bapak kana batu baterena anu hareup ambek cek nu hareup teh goblok dijijek monyet kaluar salat Jumat teh garelut balik ka imahna bari adatan negom naon sia Ucup naon sia Dimas aya di Dimasnya aya naon sia Dudi aya Dudi aya balik teh ka imahna Assalamualaikum salam mana euy salat Jumat aing teh hayang deui salat Jumat nyari awak goblok ieu cek si Itoh siana atuh boloon cek aing ngaji sia heueuh atuh ayeuna urang salat maghrib sa imamna aing kepan ustazah meureun ai bacaan kumaha ditulis dina mukena atuh kumaha cicing atuh barinya atuh Salih pada maghrib insyaallah. Imamanina itu. Halo. Salakina nempokeun ya Allahu Akbar. Wah Suzuki. Depan karak diajar meureun. Cepet teuing. Allahu Akbar kabira. Wah Suzuki. Wa Yamaha. Wa Mio. Wa Uji. Wa nyoh wa ito anjot. Halo Akbar.
Aya nu poho eta ustazah si Jenab. Pas begitu sujud mukenana soek. Teu pake jerawan deui. Pan ai salaki mah teu nyaho bab batal wudu salat. Ai pamajikan mah nyaho namun ngomong salat teh batal. Salakina goblok diomongkeun. Halo. Eta naonnya? Tato apa balas bogo? Diomongkeun. Cek si itu teh goblok aing poho. Aing pake mukena nu soek. Eta akar naon ngagalantung. Tapi bisu nu kakarak bucat juga nito. Meni hidung. Cek si itu teh anjing. Aing poho. Tapi ustazah pinter ditembalan. Tapi teu batal salat. Bari dijawab teh, bari hudang teh. Hidung-hidung ge buatan Allah. Summa naudzubillahi min. Cager, bager, bener, pinter, bodoh. Ripuh jelema bodoh. Ti isuk ti kapeuting tak-takna bonjol menang duitna sapoe ngan 15.000. Tapi jelema pinter tanda tanganna hungkul 10 juta. Betul? Teuing haram, teuing halal teh si botak teh bener. Bener? Cager, bager, bener, pinter, jujur, akur. Lesot hiji teu jujur. Mau jadi RT acan. Benar? Sa RT na di dieu? Saha? Pak Rizky aya. Mudah sing sehat afiat barokah. Amin. Mau jadi RT ac jeung deui moal dipercaya. Cager, bager, bener, pinter, jujur, akur, resot hiji teu hideng. Batur rajaban cicing wae eta encan hit. Batur rajaban teu nambahan amplop ka Habib kurang keneh eta encan hit. Boga pape Kang Dimas teu mere ka Habib eta encan hit. Tarak mere liquid tah hungkul. Betul? Batur ronda salaki ibu ronda manehna cicing wae sare wae eta encan can hudang. Aki-aki tara ka masjid di imah wae eta aki-aki can disunatan. Saya tak ngelepak tadi. Betul? Cager, bager, bener, pinter, jujur, akur, hit. Jadi kudu insya rasa ucap lampah tekad jeung tabiat ngarah pinanggi bagja selamat dunia akhirat jang sing jadi jalma soleh diri nandangan kasiksa gering pikir ngalang layung horeng micinta nu sama asa tuala kaya anjeun nu jadi rebutan antara dua lalaki nu sami-sami micinta poho kadituna. Betul terbayang lambayanya salju terbakar kehangatan dunia dipenuhi warna berseri. Nah diting Isabella dede Isabella. Aduh dede Isabella eta nu mana kamana si Isabella ulah
dicengcerikan terimakan jantan daik jadi akang pasrah jadi duda pilalayan itu genaun hampura akang hampura alhamdulillah. Allah nyiptakan jelema 7 lapis, nyiptakan dunia 7 lapis langit, 7 lapis tanah. Kangjeng Nabi diisrokeun dimi'rajkeun 1 2 3 4 5 genep 7 pokrok sidratul muntaha hobal kausen pendak sareng Allah subhanahu. Banyak apa Allah nyiptakan jelema 7 hiji kulit 2 alamat 3 urat 4 getih 5 daging genep tulang 7 sungsuam lesot hiji ripuh bejakeun Bu datang ke dokter ulah waka anu 7 teu bisa hitut teh 3 poe Bu datang ke dokter cek dokter bapak kenapa ini dok nggak bisa hitut udah berapa poe entah taya tisu kan udah berapa poe ulah wakanu 7 datang ke dokter minimal teu bisa hitut ayeuna mah jelema syukur ka Allah na teh mun boga duit hungkul karak nyebut alhamdulillah bagian yang menang duit saeutik lumay betul jadi kudu syukur alhamdulillah datang ke dokter minimal teu bisa hitut cek dokter bapak kenapa ini dok nggak bisa hitut udah berapa poe udah 3 poe ariku dokter mah nurut pak cek dokter bapak porosotin calananya porosot dokterna lebeki omong cek dokter bapak maaf itu bujur apa cangkudu emangnya kenapa itu meni banyak buduknya cek pasien jus sekusia betul hiji kulit 2 alamat 3 urat 4 getih 5 daging genep tulang 7 sungsuam lesot hiji kulit buduk cek dokter disalepan betul kulit cager urat mulingkel encok benar kulit cager urat lempeng darah tinggi naik jebleh weh stroke aqua teu salah ge ditajong mau monyet babagong kabatur kusabab darah tinggi betul hiji kulit 2 alamat 3 urat calager kabeh sungsuam kosong leklok bapak-bapak mau bisa nyandung HDOG betul 7 lapis langit 7 lapis tanah lamun dibejakeun kabeh moal beakeun tika jam 3 siap tika jam 3 bener berarti di dieu mah alinga ngawadul bener angkat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seueur titingalieun dina kitab bae nama anu ditingali ku Kangjeng Nabi aya nu gagarowan ka Kangjeng Nabi Muhammad dauhan Kangjeng Nabi saha eta Jibril Iprit ya Rasulullah arek ngagoda ka kami
akhirna Kangjeng Nabi baca kalimah bismillahilladzi la yarduru ma sayun fil ardi wa huwa samiun ngagublak eta ibrit kaduruk ku berkahna kalimah eta alhamdulillah nu mata ka ibu-ibu lamun keur lempang di galengan anu sieun tempat-tempat anu sieun sing daek maca bismillahirrahmanirrahim dan seterusna insya ibu-ibu mah kebiasaan lamun keur lempang poho kana kalimah bari moal budak ieu mah anak monyet aya nu kitu ieu mah anak bagong bapana oa ganti pakai kalimah bismillahirrahmanirrahim dan seterus insya angkat deui Kangjeng Nabi Muhammad ningali awewe bukna keur digantung panjangna masrik ka magrib tungtung dunia ka tungtung dunia bejakeun moal kasinggung moal insya naon dosana Jibril eta awewe keur di duniana tara ngabunian buk tapi alhamdulillah di dieu mah ibu-ibu pakai tiung alhamdulillah di dieu mah balik ka imah mah hareut ararat bayeng tingali anu tara make mah tingali tuh menyarengsol tiungna tong diomekeun ka nyahoan atuh lamun dibejakeun kabeh moal mah angkat deui Kangjeng Nabi ayeuna bagian lalaki ibunya angkat deui Kangjeng Nabi aya hiji lalaki eukeur mawaan suluh geus berat ditambahan deui makin berat ditambahan deui tipi ka ngalewo ka handap naon dosana bejakeun moal kasinggung moal bener naon dosana Jibril eta jelema lalaki keur di dunia na eta lalaki teu bisa mawa amanah salaki anak pamajikan diri sorangan eta amanah Allah amanah sorang betul mudah-mudahan sing amanah amin ya Allah ya Rabbah angkat deui Kangjeng Nabi aya nu ngajerit maratan langit ngocek maratan jagat carik ya Allah balikeun abdi ka alam dunia Gusti abdi sumpah arek ibadah ka Allah abdi sumpah rek cinta ka ulama abdi sumpah ya Allah abdi arek sedekah balikeun abdi ka Allah perih jeung susah karasana dada ku tang taingan karena eta Habib awewe keur nyeklan besi sagede peureub keur digarangkeun kana panasna seuneu neraka ditanclepkeun kana eta aing kagok ngomongna heuh eta kana dieu aing kana eta tah otong kana naon kana dompet
Geus panas diasupkeun deui, geus tiis dicabut deui, geus digarangkeun diasupkeun deui eta awewe. Naon dosana Jibril? Bejakeun eta awewe keur di duniana beuki kana aing kagok ngomongna deui. Kana kohol bedug. Kokol bedug lalaki si Jamrong bakal dikitukeun summa naudzubillahi min. Angkat deui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ningali hiji kaum keur didagor-dagorkeun sirahna. Naon dosana? Eta lalaki suami anu osok selingkuh. Atau si gembil angkat deui Kangjeng Nabi hiji deui ningali gedong si gerong diteretes ku berlian jumanten gading gilang jumanten emasna tina berlian endah eta imahna. Ngan hang nyakal begitu Kangjeng Nabi penasaran kurunyung teh awewe keluar imahna mah alus korsina tina emas. Ngan hang nyakal ieu awewe teh geulis mah geulis ngan cuman kuru begang giding awakna lamun ieu mah tinggal tulangna hungkul. Naon dosana? Bejakeun bener moal kasinggung insya. Naon dosana eta Habib? Eta awewe keur di duniana tara ngahareupan salakina daharan. Lamun lalaki di imahna nyieun kopi sorang, daharna ge sorang, dihuapana oge sorang. Engke di ditu jadi embung kos kitu embung. Mumatak sing jadi soleh kasalak, sing nurut kasalak. Habib, emang kumaha abdi hayang jadi wanita soleha? Bejakeun dauhan Kangjeng Nabi, adunya mata khairu mata iha armaatu sholihah. Dunia ini adalah perhiasan, sebaik-baiknya perhiasan adalah wanita soleha. Hiji taat ka Allah jeung ka Rasulna, kadua kasalakina salat ulah tinggalan, jeung puasa ge ulah tinggalan kecuali keur head. Mun cek orang dieu mah keur men. Amun men kudu pake encret. Jadi mah encret. Betul. Habib kumaha lamun abdi hayang jadi wanita soleha? Bejakeun. Bejakeun. Lamun di mana salaki datang bagawean atau pengajian cokot leungeuna buru-buru cium tang. Bismillahirrahmanirrahim. Ganjaranana nyium ka salaki ngagugurkeun 70 dosa anu leutik. Alhamdulillah. Cium pipi anu kiri balik ti dieu wayahna amalkeun. Sarua ganjarana jeung ngaji Quran satamatan. Alhamdulillah. Ayah tos di mana? Entos pengajian. Sanu ngajina Habib. Ka dieu bismillahirrahmanirrahim. Satamatan Al-Qur. Lamun anu belah dia sarua jeung nyium batu hajar aswad anu di tanah suci Mekah. Jadi teu kudu mangkat, leuwih alus mangkat sarua jeung nyium hajar teh batu aswad teh hid. Mun kabeneran salaki ibu hid calukan he hideung. Naon mamah diek dipacok waing. Bismillahirrahmanirrahim. Beuki keneh.
insya lamun sare kudu nawar tenawaran ka salaki sarena diharamkeun ku Allah tenge sia gembil hidup bapak hidup bapak hidup akbar atoh si botak ieu mah sare teh mere birit we bir bujur dibede kenal pot suarana teh ni buleut pamajikan mah gember ai salaki nama sia pakai pempes ai ngaji mah insya balik ti dia kudu nawar malam naon ayeuna Senin sia sapoe deui jeung malam Jumat mun deket budak kode aya hiji kiai kode bib mun mereka salaki pamajikan teh tika isuk teh sarua jeung maehan 70 Yahudi. Ieu kiai bebeja, "Mama, urang maehan 70 Yahudi yuk." "Hayu." Mangkat. Isukana, "Mama, hayang maehan 70 Yahudi." Mangkat. Isukana pamajikanna ambek, "Nu kamari ge can dikuburkeun goblok." Ibu-ibu kalariih tinggal ibu. Geus ngompocan. Ngompocan, Bu. Insya mun salaki karakdat boro-boro cium pipi kiri ulah poho bismi anu kompak panjang umur anu cicing wae bau kelek mun salaki karak boro-boro cium pipi kiri ulah poho bismi salaki geura tawar akang bade ibak heul akang bade tuang heula akang bade bo itu sabun dina ieu handuk dina tak itu sabun dina ieu handuk dina tak eta leungeun ulah cubuk cap neng siap rek nang insya Habib abdi kedah nawaran ka salaki teh salakinan ku model kumaha kaula nun dia suara eta tah saha dorna Habib punten paralun abdi bade naros kanu jadi Habib dia abdi nawaran kanu jadi salaki teh salakinan ku model kumaha dia kieu kaula nun salakina bejakeun anu kudu ditawaran ku pamajikan teh salakina anu daek ibadah sol lamun teu daek ibadah salat patong dibere tepi kabot takbir bebo takbir do bebe do atoh si gembil tong dibere amun salakina tara ibadah mah bener kecuali os insya ieu nelpon ti tanggesan saeutik deui Kangjeng Nabi entos dirinya seueur titinggalian ngan moal dibejakeun kabeh moal mahi waktuna geus jam baraha ieu teh teruskeun karak setengah jam apa geus 2 jam nya encan poprok sidratul muntaha hobba kausen Kangjeng Nabi pendak sareng Allah subhanahu
ku mulia-mulia na Kangjeng Nabi Muhammad. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Pendak sareng Allah Subhanahu wa taala anu tadina 50 waktu diperjuangkeun ku Kangjeng Nabi jadi 5 waktu, tapi ganjaranana jadi 50 waktu. Alhamdulillah. Nu mata kurang kudu daek sol. Naon anu diawas Habib pas pendak at-tahiyatun salawatun salamu alaina asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Allah ngadauh teu aya Tuhan selain Allah anjeun utusan kaula. Alhamdulillah. Nu mata kudu daek sol insya sebab di jero kuburan pan sieun bener sakaratul mautna pan ripuh asa dicabut ku ribuan pedang. Saudara, bila datangi Jibril mencabut nyawamu, semua akan menggigil sekujur tubuhmu. Betul? Fardu kifayah akan berlaku pada dirimu. Kain kafanmu hancur dimakan tanah, cacing ular dan lipan menjadi makan, munkar dan nakir tak kenal lelah, mengibas cambuk ke seluruh badan. Adakah keluargamu, adakah hartamu, selain amalmu? Rabbal baraya ya Allah, mudah-mudahan kita mati keadaan husnul khatimah ya Allah. Yang punya penyakit diangkat ya Allah. Guru-guru kita dijaga ya Allah. Habib Rizik Syihab dijaga sama Allah, dilindungi sama Allah, panjangkan umurnya ya Allah. Para guru-guru, para pengajar hamba, orang tua hamba ya Allah, sehatkan badannya ya Allah, tenangkan ya Allah. Orang tua yang sudah tiada ya Allah, jadikan kuburan raudhah min riyadil jinan. Yang punya penyakit diangkat ya Allah. Jadikan kami sebagai umatmu ya Rasulullah. Astaghfirullah minal yang dosa kepada ibu ramanya ya Allah, mudah-mudahan diampuni dosa ya Allah. Yang dosa sama ibunya pulang dari sini ya Allah, dibalikin hatinya minta maaf sama orang tuanya ya Allah. Ramnal hataya Allahumma shall ala sayyidina Muhammad wa pakai zalimin wa min bainihim salimin wa ala alihi deng Allahumma salli wa sallim. Amin, amin, amin ya Allah, amin, amin. Angkat tangannya, amin. Balikin, dadah. Hapunten bilih ucapan kata langsung matak nyen cilaka nyuhunkeun dihapunten saageng-agengna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.